Cing irek ka dapur ye. Cing, ibu dapur cing. Dah wayah mah can balik atuh nu dagangna ge sayang. Ah, ibu dapur tah cantik Neng Cici teh ya atuh euy. Tuh. Cing, urang dapur ye, urang hanca ye. Can datang nu dagangna tuh, nu dagangna can daratang, geus datang nu dagang. Oh, oke disawernya urang urang make lagu naon teh Bangbung Hideung. Geus beak 2 piring dahar mah. Tah ieu lah, ibu dapur ieu. Hah? Atos tos aremam tuh, hawuna ge kuat ka hade kieu. Hade kieu nya hawuna ge tuh. Lah. Minantu tereh deui emang ngawinkeun. Sales panci abi. Tah panganten tah. Tah panganten. Muhun pertama nama abi teh icalan gorengan cuman diemut-emut da ayeuna kan dina pendapatan icalan gorengan kan teu tiasa diprediksi sama sekali kan. Ayeuna mending kene atos we ngeureuyeuh deui di panci. Nya nya eta deui we atuh jah. Nu penting mah halal. Yang penting mah atuh. Ieu mah endung kuat ka. Salah rantik.